semuanya. Amin ya rabbal alamin. Kalau teringat Al-Qadri, ini satu marga dari kalangan habaib yang mereka itu rata-rata dulunya kesultanan di Pontianak. Dulu juga ada Habib Fuad, Habib Yusuf, Allah yarhamuh, Masya Allah. Di pesantren juga, di pesantren kita ada Al-Qadri dari Pontianak, ada juga. Masya Allah. Intinya kita doakan semua keturunan Nabi Muhammad SAW mudah-mudahan sehat walafiat, bisa membimbing kita ke jalan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Juga yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama, khusus yang hadir di tempat yang mulia ini, umumnya kepada seluruh ulama-ulama, khususnya yang beraqidah ahlu sunnah wal jamaah dimanapun berada. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan para ulama kita panjang umur, sehat walafiat. Allah berikan kekuatan untuk terus berdakwah, membimbing kita semua kepada Allah dengan risalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Juga yang saya hormati para panitia peringatan Maulid Nabi, umumnya semua yang hadir, muslimin muslimat, khusus kepada saudara kami Abi Ma'ad, ya, yang menjadi sababiyah wasilah saya sampai ke tempat yang mulia ini. Di sini bapak-bapak, ibu-ibu, saya ingin lebih fokus pertama mengajak diri kita supaya sadar untuk apa Maulid Nabi di zaman dulu diadakan. Karena banyak salah kaprahnya di antara kita yang Maulid Nabi, tapi tujuan intinya dilupakan. Akhirnya banyak manusia yang fokus dengan ritualnya, tapi tidak fokus dengan spirit daripada ritualnya. Makanya kalau Anda ditanya, apakah ulama salaf? Ulama salaf itu ulama yang hidup 300 tahun dari Nabi hidup. Jadi Nabi ketika hidup kemudian wafat meninggalkan dunia, zaman sahabat, tabi'in, kesininya ulama 300 tahun disebut ulama salaf. Ulama salaf itu apakah mereka merayakan Maulid Nabi? Jawabannya iya. Kita bukan dalam hal ini ta'assub, bukan, tapi dalil. Ada sebuah kitab karangan Al-Imam As-Suyuti. Kitab tersebut diberikan nama Husnul Maqsid fi Amalil Maulid. Beliau sampaikan di dalam kitab itu bahwa ulama salaf seperti para tabi'in, ulama-ulama mujtahidin, itu mereka semuanya memperingati hari lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai macam cara yang berbeda-beda. Ada di antara mereka yang ketika malam tanggal 12 dari maghrib, isya sampai subuh tidak berhenti membaca sholawat kepada Rasulullah. Ada di antara mereka yang dari maghrib, isya sampai subuh membaca sejarah Nabi Muhammad SAW. Dan ada juga di antara mereka yang membaca sholawatnya sedikit, membaca Quran sedikit, langsung membagikan simaut. Sin, mim, alif, to. Simaut. Simaut itu kalau bahasa sekarang halawiyat, makanan tapi manis. Atau bahasa kita mungkin lebih kepada manisan gitu. Tapi dia terbuat dari tepung gandum. Itu simaut. Itu dibagikan. Nah, tujuannya untuk apa? Tujuannya itu mereka satu, bagaimana menambahkan syauq wal hanin wal mahabbah li Rasulillah. Jadi ngadain Maulid Nabi ini tujuannya bagaimana menambahkan kerinduan kita terhadap Nabi, cinta kita terhadap Rasul, sehingga orang dulu kalau beres Maulid Nabi tidaklah lewat malam tersebut kecuali mereka bermimpi bertemu Rasulullah. Itu tujuan akhirnya para jamaah. Kenyataannya sekarang kita berbeda, walaupun tidak salah.
Tolong Bapak Ibu catat, tidak salah. Tapi tujuannya ya apa gitu. Di antara kita yang beres maulid, beres peringatan maulid Nabi, ada yang tidur, istirahat, bakar petasan apa? Mana buah daripada maulid syauq li Rasulillah, kerinduan kita terhadap Nabi, mahabbah kita terhadap Rasul, yang itu adalah buah utama daripada peringatan maulid Nabi Muhammad SAW. Bahkan bapak-bapak, ibu-ibu, gak sedikit orang zaman dulu kalau sudah maulid Nabi, mereka pulang dalam keadaan menangis sambil kakinya jalan, namun lisannya terus bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Maksudnya di sini, Bapak Ibu, saya tidak akan pernah membandingkan kita semua dengan ulama dulu, dengan orang soleh terdahulu, tidak. Saya nggak akan pernah membandingkan. Kenapa? Karena kita tidak ada bandingannya dengan beliau-beliau. Namun yang saya ingin lebih kenalkan adalah bagaimana cara ulama-ulama salaf yang mereka memperingati maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kita ketika menelusuri jejak langkah mereka, maka sudah pasti gerbong maulid kita ini nyantol kepada gerbong-gerbongnya beliau-beliau, sehingga walaupun kondisi gerbong kita paling akhir, tetapi ketika nyantol, nyambung, maka tetap akan terbawa dengan gerbongnya Sayyidul Mursalin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ini tolong difahami dulu ke arah situ. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, saya tidak mengatakan sia-sia maulidnya muslimin, tidak, karena semuanya ada berkah dan lain-lain. Tapi yang menjadi intisarinya tidak dikejar gitu. Makanya kenapa tadi saya mengawali ngaji baca Fatihah, baca niat dulu, bagaimana kita niat ngaji, bagaimana kita niat sholawat kepada Nabi, kan kita mesti niat. Anda kalau baca sholawat langsung aja begitu, ya sudah, pahalanya seukuran itu. Makanya ulama mengatur kalau kita baca sholawat, niat dulu, nawaitu bis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam imtisalan li amrillah wa tasdiqan lin nabiy wa ta'ziman li qadrihi wa li kaunihi ahlan lidzalik. Kemudian minta fataqabbalha minni bi fadlika wa ihsan wa juri, terus minta sampai akhir. Nanti beres baca sholawat, baca doa shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita ngumpul ini sekarang lagi belajar diri kita semua, termasuk saya, bagaimana kita lebih mengenal Sayyidul Mursalin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayangin Pak, bayangin coba, Nabi Muhammad itu, jangankan Anda mengikuti syariat dan sunnahnya, jangan dulu, jangan. Anda cukup sebutkan namanya dengan penuh kecintaan terhadap Nabi, maka menyebut namanya saja sudah menjadi kunci keselamatan baginya di yaumil qiyamah. Jangan nyebutin namanya. Allah itu sampai bersumpah, wa izzati wa jalali la u'adzibu ahlal baiti fihi ahadun ismuhu Ahmad atau Muhammad. Sampai Allah itu Bapak Ibu bersumpah, demi keagunganku, demi kemuliaanku, kata Allah, aku tidak akan pernah menyiksa sebuah rumah di mana penghuninya ada satu orang yang diberikan nama Ahmad atau Muhammad karena kecintaan dia kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dijamin. Makanya sampai ulama-ulama dulu mengatakan apa? Idza kunta min ba'di dhalalati tahtadi fasalli wa sallim ala nabiy Muhammad. Apabila engkau ada dalam kesesatan yang nyata, kemudian engkau ingin mendapatkan hidayah dari Allah atas kesesatan tersebut, maka kunci utama mendapatkan hidayah dari Allah atas kesesatan kita dengan membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW.
Jadi saya mengajak dulu nih Bapak Ibu semua sadar bahwa kita ini sedang memperingati lahirnya Nabi Muhammad, bukan memperingati lahirnya anak cucu kita, bukan memperingati lahirnya anak presiden, anak siapa, bukan. Kenapa? Karena lahirnya manusia seperti kita itu cuma lahir daging, lahir tulang, lahir nyawa, udah beres. Seorang ibu melahirkan anak, yang keluar apa? Daging, tulang, darah, nyawa, sudah. Tapi lahirnya Nabi Muhammad bukan daging saja yang keluar, bukan tulang saja yang keluar, bukan nyawa saja yang keluar, bukan darah saja yang keluar. Dengan lahirnya Nabi, lahirlah peradaban Islam, lahirlah iman, lahirlah Islam, lahirlah cahaya, hilanglah kegelapan, lahirlah akhlakul karimah, lahirlah bakti terhadap kedua orang tua, lahirlah kasih sayang seorang suami terhadap istri, taatnya istri kepada suami, bagaimana sayangnya orang tua kepada anak, bagaimana hormatnya anak kepada orang tua. Lahir semua kebaikan daripada lahirnya Nabi Muhammad. Jadi kalau bapak-bapak bahagia punya iman, iman bapak-bapak itu datangnya dari lahirnya Nabi Muhammad. Kalau bapak-bapak bahagia bisa sujud kepada Allah, lahirnya sujud dari lahirnya Nabi Muhammad. Apa yang kita cari di hadapan Allah di atas muka bumi ini kalau bukan ridhonya? Dan bagaimana kita bisa mengenal ridho Allah kalau tidak lahirnya baginda Nabi Muhammad? Masya Allah. Makanya bapak-bapak, tadi saya berangkat dari Bogor hujan. Saya dari Bogor udah senyum-senyum. Kenapa senyum-senyum? Walaupun saya nyetir sendiri karena santri yang biasa nyopir ngurusin sesuatu di pesantren, persiapan besok ke pelabuhan. Jadi bapak-bapak, kenapa saya senyum dengan adanya hujan? Ternyata ketika Rasul mengatakan kepada Siti Aisyah, kata Rasul, ya Aisyatu ajruki ala qadri ta'abiki. Wahai Aisyah, pahalamu mengukur capekmu. Lahir dari hadis ini kaidah fikih yang masyhur yang diperkuat oleh Imam Syafi'i dalam Qawaid 18. Apa kaidahnya? Al-ujrah ala i'tibaril masyaqqah. Gaji itu, upah itu ngukur capeknya. Ketika orang berangkat ngaji, berangkat zikir, berangkat tawassul, berangkat sholawat, ternyata dia capeknya lebih banyak daripada orang lain, maka dia yang lebih banyak pahalanya daripada orang lain. Sampai-sampai dulu Nabi itu punya sahabat namanya Rudhaim kalau tidak salah. Apa Unes namanya, saya lupa. Cuman sejarahnya masyhur. Unes itu, sahabat ini rumahnya jauh dari masjidnya Nabi. Ditanya sama Rasul, kamu kenapa rumahnya jauh? Kenapa enggak rumahnya dekat aja, dekat masjid? Kan enak dekat ke masjid. Apa jawabnya dia? Ya Rasulullah, sesungguhnya ketika engkau mengatakan inna bi kulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqah, sesungguhnya setiap langkah yang kami langkahkan menuju masjid Allah untuk salat itu dicatat sedekah, fa ahbabtu an ukthiral khuta, maka aku sangat cinta dan ingin langkahku banyak ya Rasulullah. Kenapa? Agar jadi pahala. Makanya orang yang rumahnya jauh dari majlis, yang rumahnya jauh dari masjid, ketika iman yang berbicara, itu menjadi sababiyah ladang besarnya pahala yang dia dapat ketimbang orang-orang yang dekat masjid. Jelas apa tidak? Jadi kahiji ya arek nyadar kalau orang sadar ke maulid saya teh ya. Ke maulid saha Rasulullah. Mesti benar-benar kita sadar, bangkit dari sini. Cerita tentang Nabi harus bertambah, keyakinan tentang Nabi yang sudah terpatri harus semakin megah, dan kecintaan terutama azam dengan niat mengikuti sunnah Nabi harus betul-betul meningkat. Insya Allah ya. Dulu bapak-bapak
Ada seseorang stroke. Ini orang stroke lama. Fa'ajazal atibba'u an dawaih. Akhirnya para dokter itu semua angkat tangan ngobatin orang yang stroke ini. Jadi kalau istilah ditanya, ini penyakit kenapa kok nggak sembuh-sembuh, karena sudah parah ini stroke-nya. Akhirnya apa yang terjadi para jamaah? Akhirnya dia mulai memikirkan jalan dan solusi. Sampailah pikirannya terfokuskan kepada baginda Nabi Muhammad. Sampailah dia merangkai kata-kata yang indah memuji Nabi Muhammad. Apa yang terjadi? Ketika suatu malam dia bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Akhirnya dalam mimpinya Rasulullah mengeluarkan selendang. Mohon maaf, saya buka dulu nih. Kalau selendang yang gede seperti ini dalam bahasa Arab disebut namanya burdah. Kenapa? Karena fungsinya selendang dan bisa dipakai tidur. Kalau yang kecil seperti kesepuhan pakai nih, Kang Haji nih, itu namanya rida. Ya, karena biasa diikatkan di leher. Ini burdah. Nah, kalau Nabi sering pakai yang gede begini. Nabi. Cuman kalau bapak-bapak nggak pakai yang gede nggak apa-apa. Yang penting pakai sorban, terutama lagi sholat. Ya, bapak-bapak. Mana sih bapak-bapak? Labbaik, jangan oi serupa. Bapak-bapak, labbaik. Ini kan cepat ke Mekah kalau begini. Pantas we di Sukabumi wae. Ya. Bapak-bapak, Masya Allah. Itu Nabi pernah ngomong sama sahabat yang sholat nggak pakai sorban. Apa kata Nabi? Sahabat, sholatlah pakai sorban. Karena yang membedakan kita dengan orang munafik adalah sorban. Sia. Kena dah. Panari ngaji mah kos kareta apa? Rumpang we, kageleng sahwe bodoh amat. Yang penting mah nyetir. Nah bener kan gitu mah. Kasinggung tuh. Maknya hente. Boga otak suka. Perbedaan antara kita dengan munafik sorban. Makanya kalau sholat siapin sorban. Kalau ada saudara pulang umroh, terutama kesepuhan yang sering umroh, mudah-mudahan Allah berkahi dan lancarkan. Terutama yang niat mau berangkat dengan beliau, mudah-mudahan dipercepat dan diberkahi oleh Allah. Itu kalau pulang itu bawa sorban itu dikasih, bukan ditaruh di koleksi, bukan. Dapat berapa nih? 7, berarti teman anak baru 7 yang ke Mekah. Bukan. Itu dipakai. Sampai ada sahabat berbicara ke Rasulullah, sahabat. Rasul, naon? Abdi mah teu boga sorban Rasul, salat make sorban kumaha? Teu boga Rasul, teu boga sorban ya abdi mah ya. Kumaha cok Rasul? Irtada walau bihablin. Pakailah sorban dalam sholat itu walaupun sepotong atau sehelai tali. Jadi bapak-bapak nggak punya sorban, ambil tambang. Belitkan wena beheung. Tapi entong digantungan ka luhur. Jangan. Pakai tali rapia, meuli kan aya 1000 tali rapia. Pakai sorban. Tapi kalau ini sorbannya gede. Tuh. Ya. Saya nggak mau cerita lah sorban gede kenapa saya nggak. Soalnya di Parung Kuda mah loba kenangan Belanda. Parung Kuda teh pan itu sejarah Belanda lain baheulanya Parung Kuda. Parakan salak teh kan? Nyambung parakan salak si Mister Saha eta teh. Akhirnya orang soleh tadi mimpi ketemu Nabi, Nabi ngeluarin sorbannya. Kemudian Nabi tutupkan selendangnya kepada orang soleh yang sakit tersebut. Ditutup sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akhirnya apa yang terjadi? Bangun subuh dia mulai kaget. Ini kenapa?
kenapa begini? Dia kaget bisa jalan, bisa gerak, tangannya gerak padahal stroke. Dia ingat, oh semalam itu mimpi dengan sorbannya Nabi dapat kesembuhan dari Allah. Akhirnya dia fokus merangkai kata-kata, cerita, sejarah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sempurnalah kata-kata itu, jadilah sebuah kitab yang bernama Al-Burdatul Madih. Itu Al-Burdatul Madih itu dikatakan burdah, itu ngambil dari nama sorbannya Nabi, burdah. Bapak-bapak kalau baca Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kull. Masuk tuh. Amin tadakuri jiranin bidi salami majastada ma'an jaramin muglatim bidami amhabbatir rihu, sampai ke ujung terakhir abiyatuha qad atat sittina ma'mi'atin farj biha karbana ya wasi'al karami. Itu cuman 160 bait. Santri itu wajib hafal kalau santri. Itu 160 bait dikarang cinta sama Nabi Muhammad, mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda tahu itu sholawat Burdatul Madih. Ulama sepakat baca sekali Burdatul Madih lebih baik di sisi Allah daripada 70 kali membaca Dalailul Khairat. Coba bayangkan, kenapa bisa begitu? Kecintaan yang dalam terhadap Nabi Muhammad sehingga tidak ada kata-kata yang biasa, karena kata-kata itu ditujukan untuk Nabi maka menjadi mulia. Maka tidak ada majelis yang majelis itu ditujukan untuk Nabi kecuali majelis itu akan mulia. Dan tidak ada hamba seperti kita yang hina ketika kita punya tujuan untuk Nabi kecuali kita menjadi hamba yang mulia di sisi Allah. Itu sudah kontraknya dari Allah seperti itu. Ngeskitu makanya cek Habib Ali di Nasib Durar bagaimana? Fama min sirrin ittasala bihi qalbu munib illa min sawabighi fadlillahi ala hadzal habib. Teu aya jalmi anu boga rahasia kamuliaan di sisi Allah angin kecuali eta kamuliaan teh leberna dina kamuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Cek Imam Busiri dina tadi kita burdah kumaha wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rashfan minad diyami. Setiap para rasul dari mulai Kangjeng Nabi Adam alaihi salam sampai Kangjeng Nabi Isa alaihi salam sadayana ngambil ilmu, ngambil kemuliaan, ngambil sakabehna eta ibarat sagayung tina lautan Kangjeng Rasulullah. Lamun tetesan satetes tina air hujan anu deres Kangjeng Rasul urang teh kitu para wargi. Cuman kan kenyataanna loba urang sorangan anu ngahinakeun Kangjeng Nabi. Kemarin tuh rame deui di Bandung si kehet. Eta bener-bener abdi lamun aya tah jelemana tah kapangi di Bogor asli ampiling bener-bener. Atuh teu kurang ajar kumaha? Peringatan Maulid Nabi ditulis di dieu memperingati Maulid Rasul, ngaran Nabi sakitu gede, ngaran Allah sakitu gede. Jaroget na panggung awewe lalaki lain mahram, musik poco-poco. Aja itu kurang ajar kumaha Nabi urang di gitu-gitu. Ayo sok bapak-bapak ayeuna, boga bapak tos pupus arek haul. Daratang teh budak ngarora, lain zikir, lain sholawat, lain tahlil, lain maca yasin, kalakanya ranyi adat mah. Ngambek mah kurang aja pasti gitu mah dah. Iya kumaha Kangjeng Rasul urang bapak urang dihina-hina wajar, mungkin da loba aibna, loba kahuranganna, loba dosana. Aki urang meureun sarua da kos urang loba dosana. Kangjeng Nabi aya dosa teh eueuh. Jangankan Nabi Muhammad,
Rasul orang sadaya Kangjeng Rasulullah, jangankan beliau, jangan. Ibu dan bapaknya Kangjeng Nabi Muhammad saja mulianya sudah luar biasa. Sampai ulama mengatakan la aminata liman la aminalah. Tidak akan ada orang yang aman di akhirat kalau tidak lahir Aminah. Aminah itu ibunda Nabi Muhammad. Makanya ketika Nabi Muhammad minta izin kepada Allah, ingin beristighfar kepada Allah untuk ibu dan bapaknya Nabi Muhammad, hari istighfar minta ampun. Kata Allah apa? Jangan wahai Nabi Muhammad, jangan. Kenapa dilarang Nabi Muhammad untuk meminta ampun kepada Allah atas ibu dan bapaknya Kangjeng Nabi Muhammad? Karena ibu dan bapak Kangjeng Nabi Muhammad sedikit pun tidak ada dosa. Kalau sedikit pun tidak ada dosa, rek minta ampun kos kumaha. Bapak-bapak, punten, orang ieu heula apa ya? Orang nostalgia heula abdi keur masantren sok nyolatkeun mayit. Bapak-bapak ini sok nyolatkeun mayit tara? Lamun nu maotna boga material gede beungar innalillahi apa alhamdulillah. Lamun abdi keur masantren mah alhamdulillah. Astagfirullah doraka merah ngaranna ge santri sing dimaklum ya benernya. Bapak-bapak mohon maaf. Ketika ada bayi wafat meninggal dunia umur 2 tahun umpama, Anda nyolatin mayit, takbir pertama baca apa? Hor, ieu tar nyolatkeun mayit. Asa komadun dipentat deui sing di kuburan. Kagabah ieu. Baca apa takbir pertama? Fatihah. Oke, sepakat. Takbir kedua baca apa? Sholawat, sama aja. Takbir ketiga baca apa? Sampai gemeter ya. Wah, ini ditanya deh ya. Ditanya. Itu takbir katilu sok narong apa? Allahu Akbar, cicing dak lah. Doa. Oke. Kalau mayitnya anak kecil doanya apa? Siarik Allahumma gfir lahu. Jengut bebuh negara. Gagabah. Kalau mayitnya anak kecil umur 1 tahun 2 tahun yang nol teh dosaan sama sekali, itu bukan baca Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Enggak ada Allahumma gfir lahu, dosana di mana? Nggak ada. Baca doanya Allahumma ja'alhu faraton li abawaihi wa salafan wa dukhran wa atibaran. Terus ngadoa intina lain jang budakna tapi jang bapakna. Muncul dipika dihartikeun ku bahasa Sunda mah, ya Allah jadikeun ieu mayit budak teh jang penyelamat indung bapakna, ajang cengcelengan indung bapakna, jang nununtun indung bapakna, jang nukia indung bapakna, sing jadi ieu budak teh penyelamat yang indung bapakna, terus indung bapakna dan loba dosa mah indung bapakna. Ngerti teu? Nanya ngerti ngertos ngerti deh. Masya Allah. Tapi ngerti kan bahasa Sunda kan? Abdi punten bapak-bapak terus terang harus kesepuhan. Saya jarang biasa bahasa Sunda karena di pesantren pakai bahasa Indonesia. Naon tujuannya supaya universal teh kaditu kadi asup gitu. Saya mudah-mudahan ngerti ya pakai bahasa Sunda nu rada ngacapruk teu puguh kieu ya. Insyaallah. Makanya Kangjeng Rasul ketika minta ampun kepada Allah untuk ibu dan bapaknya nggak diizinin. Kenapa nggak diizinin? Nggak ada dosanya. Antar kumaha itu dawa dosaan. Ya. Berarti kalau nggak ada dosanya di surga apa di neraka? Di surga. Makanya ibu bapak Nabi ijma itu di surga. Berdasarkan hadis sahih. Sampai ulama Al-Iraqi mengatakan hadzal haditsu wa man yaqulu bi dha'fihi fa huwa ad-dha'ifu 'anil haqiqati 'ari. Orang yang mengatakan bahwa hadis tentang ibu bapak Nabi di surga itu hadis dhaif, hadis lemah, maka yang lemah bukan hadis, otaknya dia yang lemah, belet teu bisa ngaji, teu ngerti bab ilmu hadis. Ada bapak-bapak hati-hati lamun ceramah, naon pengajian, maulid, awas tanggung jawab dan ngundang. Dunia leheung tanggung jawabna gampang, dunia mah akhirat.
Kudu benar-benar cek Nabi di akhir zaman akan aya zaman di mana zaman eta loba tukang ceramah tapi seeutik nu paham agama. Aya nama loba dangdan sing bener, sing rapi, wani make sorban, wani ngomong jadi ustad. Mantan pelawak jadi ustad. Jore lamun ceramah nu kitu teu ngomong jore teu alus. Tapi awas. Kalau ada orang yang tidak pernah mondok, jangan sekali-kali berbicara dalam ceramah tentang halal dan haram, tentang hukum boleh dan tidak boleh. Kalau dia ceramah tentang pengalaman dia hijrah, pengalaman dia rajin sholat, pengalaman dia rajin ngaji, silahkan. Bapak-bapak juga mau ceramah boleh, saya kasih mic-nya. Tinggal nangtung di dia para wargi sadaya sing rajinnya, abdi ge baheula mah kedul, nang syariat ting kudaek ngaji main terajin, syariat kudaek sholawat mah ayeuna daek ka masjid. Halus aya ceramah. Tapi awas ngomong halal haram lain pakna. Nah, itu kudu hati-hati. Makanya loba akhir zaman umat manusia hanya bangga dengan zahir. Beres acara teh. Moal aya acara rame pos di kampung aing. Wah, nu ceramahna ge kampung mana sana ceramahna kiai di Cigombong. Ya, eta mah teu ngetop. Ngabdi mah ceramah atau amplop nanti 20 juta itu mah itu berapa amplopna 500.000 ya 500.000 coba ya akhir zaman tapi nu imanna seukeut mah nu imanna kuat mah geus moal kagedeg kudu kitu nyaho mana ulama bener mana ulama teu bener terus moal kagedeg istiqomah karena ulama-ulama anu baheulaan mah anu ku urang wajib dituturkeun anu urang ayeuna kabehan keur nyoba mengikuti ulama-ulama terdahulu ulah harganing ceramah ulah harganing niupna panggung diuk di imahna wungkul oge di imah hiji jelema berkah teh geus tarurun komo meureun sakalimat dua kalimat disampaikan makana kolot sepuh kapunggur bahulanya aya ajongan teh goten paribut hayang didieukan cenah punten atuh kapun bumi heula calik can sakedap punten cenah ka rumah subhanallah ayeuna mah henteu aya saha kiai tutupan panto si asup minta udud ka cenah kurang ajar mau tutup doa ceramah jadi enggak belum siap sudah tadinya mau ceramah yang kecil ceramah enggak enggak doa tutup doa mau apa sudah ini mic yang ini aja pegangnya ya lain depo jam teh sing penting teuing pan ngaji oge ari penting-penting mah bahaya atuh segala sesuatu nu alus lamun make teuing jadi jore seubeuh teuing coba seubeuh halus teh make teuing jore wareg teuing pokona teuing eta tong dipake apa pokona teuing tong dipake teuing eta tang saha eta teuing teh Masya Allah tuh jadi masalahnya bapak-bapak mohon maaf masalahnya adalah tidak ada suatu perkara sekalipun hina di atas muka bumi ini apabila perkara itu sudah nyambung tujuannya ke baginda Nabi Muhammad terkecuali perkara itu akan menjadi mulia wah ada diganti mah lila ya mah lila kan kesepuhan hari maulid teh cai teh tong no herang wae atuh teh aing mah nu warna-warni teh kabeuli orang dia mah ya Allah sedih ya sama tadi teh muludan apa keur mingguan cai teh bodas we wah ya disindirna di panggung deh ya langsung panitia ngomong tahun harap si kiai teh pokok diundang deui ka dieu ngajajar caina jeung dus-dusna urang doakeun sing dibales ku Allah amin buat apa mewah tapi tidak berkah lebih baik sederhana apalagi bisa mewah dengan dasar berkah ya. Makanya bapak-bapak saya ulangi lagi nggak ada sesuatu yang akan hina kalau sudah nyambungnya ke Rasulullah makanya ini majelis secara zahir
Mungkin majelis ini biasa dibandingkan mall Ramayana atau mall misalnya Cibadak tuh atau mall Parung Kuda. Mungkin ini sederhana, lantainya ini itunya, tapi jangan salah. Ketika majelis ini diadakan dan untuk tujuannya ke Nabi Muhammad, punten, jangankan orang Parung Kuda yang dekat sini dengar ucapan kita, penghuni langit semuanya menyaksikan bahwa ada pancaran cahaya dari tempat ini sampai kepada alam langit ketujuh. Kenapa bisa demikian? Kok bisa Ustaz? Karena di majlis ini Nabi Muhammad tujuan utamanya. Sholawat ke Nabi Muhammad, disebutkan cerita Nabi Muhammad. Anda bapak-bapak catat yang benar. Imam Ibnu Uyainah, seorang tabi'in, beliau mengatakan, "Inda dzikri shalih tanzilur rahmah." Ketika orang soleh disebutkan, rahmat turun, hujan rahmat kepada tempat tersebut. Itu cuma sebatas orang soleh biasa. Bagaimana kalau orang soleh itu adalah Nabi Muhammad? Beliau adalah pemimpin salihin. Gak ada lagi orang soleh yang melebihi kesolehan baginda Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Makanya bapak-bapak, saya dalam waktu ini pertama yang ingin saya ajak dulu adalah hadirkan rauhani majlis ini begitu mulia karena ada hadirnya Rasulullah SAW. Makanya bapak-bapak Maulid Deba, tahu bapak-bapak? Maulid Deba tahu? Wah, manyah tuh nyaho. Wahabi tuh nyaho. Saya tanya bapak-bapak Maulid Deba ada yang hafal apa tidak? Kedul kan gitu. Itu Maulid Deba ketika dibaca, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi ballighul wasilah, ya Rabbi khussahu bil fadilah, ya Rabbi warda 'anis sahabah, ya Rabbi warda 'anis sulalah, ya Rabbi warda 'anil masyayikh, ya Rabbi farham walidina, ya Rabbi warham kulla muslim, ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi la taqta' rajana, sampai nakhtim bil musyaffa, sampai ya Rabbi salli alaihi wasallim. Baca manqobah kahiji alhamdulillahil qawiyil ghalib, kedua kilah wa adam, katilu yub'atsu min tihama, opat thumma arudduhu minal arsy, kalima salatullahi malahat kawakib, kagenap terus awalu man nastaftihu bi iradi haditsaini, katujuh al hadithul awal, kadalapan al hadithus tsani, kasalapan fayaqulul haqqu izzati, kasapuluh fa ahdiru qulubakum, kasabelas fahtazzal arsyu, narangtung ya nabi salam alaik, langsung beres ini wahina baraja sallallahu alaihi wasallam limpati umi barzara fi antar fawila sama mu'miyan bidzalika, terus sampai yang terakhir wa ma asa ayyuqala fi man wasafahu alquran wa araba an fadaihi taurat wal injil wa zabur wal furqan, sampai ya badratin min hadza kull kamali fama yu'abbiru an kull anula kama qali, sampai doa ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'ata wa yarju min Allah rahmatahu wa ra'fatah, sampai selesai eta maulid. Bapak-bapak tahu? Tahu bapak-bapak sejarahnya? Itu Maulid Deba ketika Anda. Itu Maulid Deba, Habib tolong disampaikan deh ke teman-temannya. Maulid Deba itu yang ngarang seorang habaib. Syekh Abdurrahman Ad-Debai itu seorang habaib. Bilang katanya Syekh Abdurrahman Ad-Debai bukan habaib. Siapa bilang bukan habaib? Syekh Abdurrahman Ad-Debai itu seorang habaib dari keturunan Sayyidina Hasan. Saya ziarah 3 kali ke makomnya. Perhatikan, dalam sejarah diceritakan orang yang membaca Maulid Deba itu ketika dia memulai ya Rabbi salli ala Muhammad, itu ruhnya Kangjeng Rasul langsung hadir di majlis tersebut. Kehelah bapak-bapak sudah bingung, Ustaz maknya ruh bisa hadir? Pak, jangankan ruhnya Nabi Muhammad, ruh nyawa indung bapak urang ge setiap peting teh dikaluarkan ku Allah, diposisikan antara langit jeung bumi persis pas jeung imah urang. Percaya apa henteu? Percaya apa henteu?
Lamun teu percaya jadi Wahabi. Ustaz percaya ngan eta di mana kitabna? Ayo nombor ke kitab Fathul Muin teu bawa ka dia jilid kedua. Bawa ka dia aya teh. Saya mah eueuh deui. Cek bapak-bapak lu tukang geus percaya lah itu keur panas tak kiai. Panas tak kiai geus percaya daripada kita mau kitab geus mau kitab kita dibaca deui. Repot deh nahu sorok teu bisa deui. Purnya mubtada ge al kalamu wal abdul murakabu geus balik ngaliwat balik we geus masalah teh teh. Kumaha mubtadaun zaidun wa ajrul khabaril hujanun man yatazar kumaha ya. Waduh di tes alfiyah deh Ibn Malik di tes yaqulu deh di tes sulamun nawarok deh bisi arek anu di tes di dieu. Aleuheung we lulus di tes langsung berangkat ka Hadramaut Pesantren. Arek anu di tes arek anu seri tah nu serina kenceng sigana tah. Tah hadieu tah cenah maca jurmiyah di awal nepi ka akhir ke urang balalik we. Main sorangan. Jadi bapak-bapak, itu arwah keluarga kita setiap malam dalam kitab I'anatul Talibin jilid kedua itu datang dikeluarkan oleh Allah yaqifuna bainas samai wal ardi bihidai buyutihim. Cara ricing eta nyawa almarhum urang sadaya teh di antara langit jeung bumi ngepas kana imah nu pernah dicaricingan ku maranehanana. Makanya bapak-bapak lamun bertanya ya Ustaz abdi mah hayang nanya naon lamun aya kejadian jelema sok sarakah warisan kunaon tungtung nanti saretruk marenyeng biwirna beak hartana bangkrut hirupna nu sarakah mah kunaon da meunang sumpah goreng tinu jadi indung bapakna da nyahoon nempoon kieu ngan geus teu bisa nanaon da kur nyawa doa buka I'anatul Talibin. Cuma saya nggak mau bicara ke situ dulu, bukan tema kita. Saya ingin bicara dulu, ruhnya Nabi itu datang ke majelis tempat baca itu dari awal. Bapak-bapak mesti bertanya tuh, kenapa Ustaz kok bisa datang dari awal? Ceritanya begini. Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, ketika beliau mengarang Maulid Deba itu nulis Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi baknya tidak pakai titik. Henteu pakai titik cok orang Parung Kudama. Langsung ya Rabbi sholli ala Muhammad pakai titik eta mah. Alhamdulillahil qawiyil ghalib pakai titik. Qila huwa Adam قال آدم به ينيله على المراتب قيل ونوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب قيل هو إبراهيم pakai titik iya pakai bismillah lila hampir mau beres itu maulid dia mimpi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh bayangin orang yang hatinya ta'aluk sama Nabi diperhatikan sama Nabi, dididik walaupun lewat mimpi, sedangkan mimpi ketemu Nabi kan hak. Man yarani fil manami fasayarani fil yaqظah wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Orang yang melihatku lewat mimpi dia telah melihat benar, dan yang melihatku lewat mimpi akan melihatku dengan secara nyata. Jangan gagabah lamun bapak-bapak ngareng ngecek kelompok nu seberang ngomong no ulama saya nggak ada yang mimpi ketemu Nabi puluhan tahun mereka dakwah heueuh can nepi makomna da ente mau nguruskeun makom teh makom bacaan we di bener-bener ari hate ku teu busuk atuh busukna naon ahli surga teh kur maneh doang nu lain mah ahli neraka pan busuk nu kitu teh bener kos ayeuna jelema asup toriko ecreug toriko nama hate teu ecreug naon nu asup toriko ahli surga nu teu ahli neraka elok teh jelema toriko naon setan begitu mah geuleuh da jadi jelema teh atuh arek teu geuleuh kumaha coba kasepuan coba punten arek ecreug kumaha asup toriko lamun model kieu kumaha abdi keur salat berjamaah salat isya Allahu akbar keur salat berjamaah salat menang 2 rakaat keur diajar dah yang khusyuk salat teh keur diajar
Langtung rakaat katilu keur berjamaah, tiba-tiba aya rombongan berjamaah deh digigir. Allahu Akbar, waladolin sarua, amin sarua, ruku sujud sarua. Saya sholat nges teu khusyuk, demikian ya kunyuk sah datang ke dia. Ujuk-ujuk gitu. Beres saya salam, assalamualaikum, assalamualaikum, cicing saya berida. Tungguan jelema teh beres. Beres sholat, panggil ku abdi, Kang Ustaz punten. Bisa saya bicara sebentar? Oh silahkan. Saya mau tanya, saya berjamaah sholat, kenapa Anda tidak berjamaah dengan saya? Jawabnya apa? Alasan mimiti nama. Lagi kita kan nggak tahu Ustadz sholatnya musafir ataukah Ustadz misalnya mukim, kan kita nggak tahu. Saya tanya, kalau saya musafir, kalau saya mukim, memang pengaruh dengan sholat Anda? Cici, saya tanya, aturan dalam syariat kalau mau mendirikan berjamaah emang aturannya gimana? Cici, dipepeh wabdi, demi Allah. Itu kurang ajar nyen perpecahan di masjidna Allah. Sampai saya bilang, kalau Anda ikut pendapat kepada tiga madhab Maliki, Hanafi, Hambali selain madhab Syafi'i, haram, dosa besar membuat jamaah sholat sementara ada jamaah. Kalau Anda mau buat sendiri, tunggu beres sholat berjamaahnya kelompok ini, Anda bikin. Yang pecah belah umat, akhirnya ujungnya nyerah, meren tidak bisa ngaji. Naon nyerahna? Mohon maaf Pak Ustadz, kami tidak berjamaah dengan Pak Ustadz karena Ustadz tidak satu torikoh dengan kami. Ustadz can dibayaan. Gelo aja. Belajar dari mana begitu? Saya tanya akhirnya, kamu torikoh apa? Dia sebut salah satu torikoh. Saya nggak mau sebutin, takut jadi fitnah di tempat ini. Dia nyebutin satu torikoh. Saya tanya sama dia, wali yang engkau pegang torikohnya fulan ini, saya tanya, cek sate. Kalau udah malam sate, tadi masih siang satu sate, cek sate, soft ada deh, sopo kepok sudah, oke. Sopo sudah. Syangwan, tapi jelas ya shin besarnya ya. Syangwan jelas. Insya Allah. Bingung jadi jelema teh. Ditanya, saya tanya, itu wali, sini, antep kan, gitu. Malaikat hadir itu, jagaan dirinya saya kareta. Kosuna beritanya kur ngaji kareta liwat bahasa ya kareta. Jadi jalur kareta belah mana? Dirinya ya. Tapi tekareng ke dia. Oh pakai peredam ya. Pakai peredam. Pak, saya tanya. Emang wali Allah torikohnya yang kamu pegang madhabnya apa? Cicing teu bisa ngomong. Ku abdi di bejaan, ente lamun teu bisa, ku saya di bejaan. Eta madhabna Syafi'i. Akhir hayatna pindah Hambali. Kunaon akhir hayatna pindah Hambali? Karena Rasulullah melalui mimpi ngomong, hei wali, hei fulan, maneh pindah madhab Hambali tong dina madhab Syafi'i. Karena lamun maneh terpindah, madhab Hambali bakalan musnah di alam dunia, eueuh dunya kelan deui. Maneh ceklan eta madhab Hambali supaya pengikutna loba deui, nuturkeun maneh gara-gara maneh. Jadi madhabna Syafi'i, sarua jeung urang madhabna Syafi'i. Akhirnya saya nanya, kita ini satu madhab, kita ini satu akidah, kenapa ente nggak mau berjamaah sama saya? Cicing borome banget waya. Ataupun kurang ajar jelema kitu urang, ngajarkeun pecah belah umat. Eta penting ngaji teh para wargi. Makana saur Sayyidina Umar bin Khattab, man kathura fiqhuhu lam yughallid ahada. Orang kalau ilmu agamanya luas, enggak akan mudah menyalahkan orang lain. Kenapa?
karena hukum itu pasti ada jawabannya. Bapak-bapak misalnya punten sarungnya keangkatin sampai pahanya kelihatan, kalau orang paham agamanya dalam nggak akan nyalahin, cicing weh palingnya ngomong, Kang ping apa goreng sampel, paling gitu. Biasa weh. Kenapa sebabnya? Karena dalam madhab Maliki paha itu bukan aurat. Sedangkan ulama madhab Syafi'i seperti Imam Izzuddin bin Abdissalam sepakat bahwa amalna jelema awam apabila lepas karena salah sahiji madhab anu opat maka amalna sah. Cekelan jelema awam lamun ngajalankeun satu perkara amal ibadah ngepas karena salah sahiji madhab anu opat maka amalna sah. Pak orang mayoritas madhab naon? Mayoritas madhab naon saya ngomong atuh di sate geran. Mayoritas madhabna naon? Syafi'i. Ari meuli baso ijab qabul teh. Wiraha abdi nampi baso na samangkok kalayan harga 10.000 dibayar tunai. Cok tukang baso abdi nampi tunai. Kitu teh. Malah kumaha keheula nyanggakeun keheula. Malah kumaha coba repotna. Ya orang kaji ya. Repotna kumaha? Mang, baso samangkok. Panggieunkeun we. Kecapan. Tong make batu esnya. Tong makanya nges dicokot samangkuk langsung dikocok-kocok diaduk-aduk arek naros eta baso nu saha di dahat ngomong nu batur sieun salah nu tukang baso sieun salah iku mah nu saha eta baso nu tukang baso aku naon di dahat arek dibeli berarti can dibeli lain orang. Ayo sedangkan di madhab urang Syafi'i lamun akad jual beli syaratna kurang berarti akadna teh fasidah batilah. Lamun akadna fasidah batilah berarti nu asup kana beuteung urang teh harta batil. Lamun nu asup harta batil berarti harta haram. Haram teh lain riba wungkul. Ya hotel riba teh bank, ya kan jelema bego. Teu bisa ngaji fikih atuh nu kitu mah. Coba bayangkeun, ieu ibu-ibu geus ngadeg-deg. Aduh, urang meuli baso wae coba ya. Coba carana kitu deui. Nah, cicing, regepkeun sing karegep. Maksud dibayar heula keheula ibu-ibu. Entong dibayar heula sing kabur tukang basona. Heula, mending kene tong dibayar heula, mending tong didahar heula, mending degikeun heula ya. Tapi saya paling suka ibu-ibu nu kitu. Eta teh ngaranna ibu-ibu kaum muhajir. Baheula di zaman Nabi ibu-ibu nu sok lobananya orang muhajir. Nabi bangga ka kaum wanita orang muhajir. Naon lobananya? Oh. Eta mah kudu dipilihan eta mah. Masya Allah. Ya kumaha meuli baso lanjut tuh ya. Jangan beres puting deui. Lah ya anu tepih karunya ya abdi naros kakak sebuah kaji ieu nu hadir orang mana? Aya orang dieu, orang tonggo, orang mau, aya orang jauh. Orang jauh ieu nu rieu teh emang ente imah dirinya lepes sare. Orang jauh kumaha? Cok orang jauh terus naon geus kadenge tadi nu leuwih capek leuwih gede ganjaranana. Sareng banget sih kana ya. Mana nu jauh terus kan bentong. Tapi jauh capek balik. Aduh, ibu-ibu tolong berhenti jangan bahas baso. Jangan. Saya khawatir balik di dia kiai sana teu penting teh kiai baso. Engke ngetop abi kiai baso teh ngomong muat. Oh, lu ngomong kiai baso. Bung, orang bahasa di bab mie ayam ada leung. Ya. Akhirnya apa bapak-bapak?
itu makan duluan, belum dibayar, belum akad, mar milik orang, duit kecan dibayar, eta nuk itu hukumna kumaha, tak eta teh kudu dibahas. Itu disebut dalam ilmu fikih namanya istijror. Catat tungarora. Balik dia kudu ngarti. Aduh, yo. Cai ya. Parsate seprit. Batu baterai. Aduh. Itu ibu-ibu di luar. Itu batu baterai. Masya Allah. Nyampe mana tuh Bursa? Mie ayam. Tapi ayam mie ayam. Sudah ada top sudah. Iya bab naon ya? Mik nges aya ditambahan deh. Low. Coba. Low. Sop. Ada bisa. Jauh. Itu jauh itu teh contoh madlin. Waw sukun memehna patah. Jauh. Cai lain cae lain. Eta cae saha lain. Cai. Berarti madlin iya sukun sama memehna fatah. Hukumna naon? Madlin. Cai. Jauh. Tai. Tahu hau lain awu lain hau ibu-ibu yang di sini langsung hau sudah ayo cepetan dah kita beresin dulu kita tutup doa. Jadi makan tadi duluan itu namanya istijror itu mengambil duluan dimakan dihample jeung bahasa Sunda mah karak we dibayar nganjuk beda deui eta istijror teh dimanfaatkeun ti heula karak dibayar cek Imam Syafi'i batil teu sah lantaran eueuh ijab qabul. Tapi ngan urang teh bungah da madhab teh lain hiji anu nyaah ka urang teh walaupun nu dicekel hiji cek madhab Maliki nu kitu teh sah ngaranna istijror sarua ngan sah. Imam Malik ditanya, Imam Malik kunaon make sah eta istijror pan eueuh ijab qabul eta basok can dikabul can diijab tos di dahar nu batur meureun di dahar ku batur kumaha cek Imam Malik kumaha cek Rasul oge kieu innamal bai'u antaradin sanyanya na jual beli landasannya dasarnya adalah ridho. Tukang baso di dahar itu henteu mentak disambelan ke ridhoeun anu dahar arek duit tapaneri ridho henteu. Jadi ketika sama-sama ridho sah jual belina. Tah jeung Imam Izzuddin bin Abdissalam lamun aya amal jelema awam ngakuran kana salah sahiji madhab anu opat maka amalna sah. Makanya jelema awam umum keur ngabaso teu kudu nyaho eta teh madhab Maliki sah geus kitu. Da opat madhab ieu teh mu'tabar kitu. Ana sok ngabaraso teh. Traktir we kiai liwat teh tarungkul ngabaso teh. Aya kiai liwat sieun minta ditraktir aman kurang ajar bener. Ya, Masya Allah. Jelas nggak semuanya? Makanya bapak-bapak, saya akhiri pembicaraan majelis mulia ini dengan harapan kepada Allah mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Dulu ada orang laki-laki ganteng na eta laki-laki kabina-bina ya ente jauh beda lah jeung nu keur ngomong ya ibu-ibu di ditu ucap kabina-bina aja eta lalaki kacida gantengna bari eta lalaki teh Masya Allah bodas soleh santun sopan pokona mah sampurna keur zaman ayeuna mah pagaweana naon dagang keliling jadi tanggung baheula hiji waktu aya awewe bogoheun ka eta lalaki diajakan itu ieu lalaki nambung da soleh teh nyaho batasan pae jelema nu soleh mah nyaho batasan barang kitu ditipu eta budak ngora nepikeun ka asup ka kamar awewe diakalan di itu deui asup ka kamar awewe ku abdi disingkat-singkat lalakona
Sub di kamar awewe, akhirna si awewe bari muka bajuna morosotkeun itu ieuna kabeh eueuh benang hiji-hiji acan. Bari awewe teh panggeulisna di Arab eta teh. Bangun bapak-bapak kitu kumaha? Mun posisi aya di jero kamar eta awewe panggeulisna di parung kuda teu make nanaon kumaha? Aduh, enggak. Aduh, sarua. Aduh, itu kudu gabruk cenah atuh tong gabruk nya. Kacau teh lamun urang. Karena alhamdulillah teu diuji nepi ka dinya. Lamun diuji sih moal lulus sih kana. Moal lulus liwat oge make cara lana diparlepkeun we. Makana Allah nguji sesuai kemampuan. Eta budak ngora dipaksa zina, embung, akhirnya cek awewe lamun teu zina mana di kamar kuring, difitnah ku kuring, di penjara, di payahan mana bisa-bisa. Cek lalakinya geus satu hari kitu mah, ayo siap lah. Ya heula atuh seuli cenah. Anggeus situ mah siap, ayo, tapi kuring minta izin ari ka WC heula sageudeuh. Aek naon? Aek ka WC we. Aek bebenah heula bebersih awak supaya sareungit. Sub ka WC, punten rada jorok saeutik. Tapi supaya jelas, akhirna eta budak ngora miceun kotoran di WC. Dicokot kotoranna diaper-aper kana pamenteuna, kana awakna, kana beuteungna, kana sukuna diaper-aper. Keluar di WC, ceuk lalaki, ayo siap arek zinah teh. Awewe nempo ganteng diaper-aper kudu kitu. Ibarat arek dahar teh mah keur lapar keur kitu keur kieu crot teh hareupeun dijadi moal daharna tuluhun awewe hahaukan akhirna si lalaki ngajol lewat jendela terus ku Allah disalamatkeun geus balik budak eta teh ngora teh meureuh nya kapanasan itu ieu nepikeun kalengket eta kotoran teh lengket dina badana. Makanya bapak-bapak asup deui kana fikih saeutik. Emang abdi lamun ngaji sok kana fikih we saeutik, teh penting fikih teh. Makana aya masalah dua nu ku abdi dijabarkeun heula saeutik. Bab cebok istinja. Lamun urang cecebok istinja. Sunnat ieu leungeun memehkeuna kana keriput 25 atau keriput jigo. Eta memehkeun teh sunat dicaian heula. Kunaon? Karena lamun garing kos kieu nempel kana keriput jigo, eta sisana nempel kana leungeun teh kajeun teuing bersih oge, moal leungit-leungit bauna. Ke heula ibu-ibu, ieu aya masalah. Moal kapanggih ku santri nu ayeuna aya mah moal hese masalahna. Kumaha? Lamun aya jelema geus cepok, geus yakin bersihna, geus kapanggih kana batasan bersih. Pan lamun cebok teh aya batasanana. Bapak-bapak lamun cebok nyaho bersih kumaha? Seurik cenah sia mah. Dikeureut ti kumisna. Tara cebok sugan. Oh, sok gayung saember sa. Kehala. Itu caranya tahu bagaimana bahwa itu sudah bersih. Lamun lalaki keur mimiti cebok keuna lesang. Lamun nyaho geus bersih, lamun seuseut lalaki. Kunaon? Lantaran gerakna loba, gerakna banget sehingga makanan masuk bubukna teh bener-bener bubuk. Kaluar teh lesang. Zatna kulitna kasar, jadi lamun kasar berarti geus bersih. Awewe dibalik, kurang gerak, kurang aktivitas, jadi cara penggilinganana teu bubuk banget, makana kasar keneh. Zat kulit mah lembut, makana kasar manggih lembut, bersih awewe mah. Lalaki lembut manggih kasar karena bersih. Bari sunnat cek ulama tekenkeun jari anu tengah. Kunaon tekenkeun jari anu tengah? Lantaran jari anu tengah ieu bogaeun urat nyambung kana dubur, punten, nyambung kana dubur. Makana lamun ditekenkeun jari anu tengah bersihna tereh. Ayo balik ge qadail hajat. Cebok tong make jari nu tengah kieu tah cebokna coba.
sajam mal bersih-bersih. Make jari nu tengah akhirnya bersih. Nyambung weta pembahasan itu ari fikih mah kana naon? Kana budak sok hareureuy leungeun di kieu-kieu. Pan budak mah nyaho naon? Fuck you. Udah budak bego. Sok gaul tapi teu ngerti pergaulan Yahudi, hayang ngadopsi aktivitas Yahudi tapi teu nyaho lalakonna. Ieu teh pagawean Yahudi. Lamun nunjukkeun kieu sarua jeung urang ngomong maneh teh anak hasil zina gitu. Kieu teh. Makana kembali kana kitab fikih tingali Imam Khatib Syarbini dina kitab Mughnil Muhtaj syarah Minhajut Talibin. Minhajut Talibin dikarang ku Imam Nawawi, lain Syekh Nawawi Banten, Imam Nawawi nu baheula. Disyarahan ku Imam Khatib Asy-Syarbini ngaranna Mughnil Muhtaj fi Syarhil Minhaj. Eta Mughnil Muhtaj fi Syarhil Minhaj, Imam Khatib Syarbini nyarioskeun bahwa gerakan anu teu berat dina salat walaupun loba henteu ngabatalkeun salat. Seperti gerakna ceuli teu batal salat. Ceuli sok aya jelema bisa gegerakan teu batal salat. Gerakna mata teu batal salat. Gerakna irung teu batal salat. Gerakna jari jemari tanpa jeung leungeunna teu batal salat. Da ieu perkara anu ringan. Kecuali dua nu disebutkeun dina Imam Khatib Syarbini mah, nu lain mah kur hiji. Nu lain mah kur hiji nyebutkeun kecuali liqasdil mizah, lamun tujuan ngagerakeun eta anu ringan teh heureuy tujuanana batal salat. Seperti kumaha keur salat kabeneran sisi jandela aya awewe liwat dikicupan. Mata kiceup hampang teu? Hampang. Awalna mah teu ngabatalkeun salat da dipake heureuy jadi batal teu? Kitu. Keur tasyahud pan suku nu kiri teh nonjol ka belah tukang. Babaturan diuk ka suku urang digoyangkeun jempolna ngalaketek babaturan. Jempol berat apa ringan? Ringan, asal mah henteu ngabatalkeun ngan niatna heureuy jadi kabeh ulama kitu sepakat. Tapi dina kitab Imam Khatib ditambahan hiji deui. Jeung naon? Jeung kecuali cenah naon? Isyarat bil wusta. Ngaisyaratkeun ku leungeun ku jari anu tengah. Kieu lamun keur salat bari henteu niat heureuy, kieu kabatur batal salatna. Lantaran ieu teh nunjukkeun kata-kata anu hina anu goreng. Ngerti teh ya? Bukan cebok ngaji teh coba tingali. Itu konon kana bab cebok sih tadi keur bab naon sih teh. Akhirnya kumaha bapak-bapak? Akhirnya bapak-bapak eta lalaki teh masalah dia tadi katingaleun. Kumaha masalah aya jelema cebok geus bersih ya cebokna. Sudah bersih, lalaki teh mah kasar, awewe teh mah lembut. Ari geus beres cebok, beres make calana, beres rapi make pakaian, eta ku aya iseng nyium leungeun kiri. Perhatikan, ternyata ayah bau keneh. Coba sok hukuman sih. Minggu hareup abdi ka dieu deui. Suci henteu tah nu dihandap. Ari ieu mah pugu najis da aya bau. Pantanda aya najis teh aen teh di antarana bauna. Ieu bau teh berarti najis. Ngan nu dihandap suci apa henteu? Teu nyaho da can dibahas. Apalagi santri eta mah. Bejaan tong cek Imam Turmusi eta teh lamun aya anu hayang lebih jelas tong dina Hasyiah Turmusi rada kurang pati jelas dina Hasyiah Sarwani. Hasyiah Sarwani teh kitab Hawashi ngahasyiahan Tuhfatul Muhtaj Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Lamun dibahas lalakona panjang deui. Ieu nu jauh karunya balik teu penting deui. Eta Imam Syarwani dina kitabnya Hasyiatus Syarwani ngomong kieu. Lamun aya jelema iseng nyium leungeunna ternyata bau keneh. Lamun cebokna memehna dibaseuhan heula terus cebok, maka berarti leungeunna najis, bau, handapna mah bersih. Tapi lamun teu dibaseuhan heula sabalikna ngan tetep ieu mah hukumna najis.
najis. Balik di kana lalakon bising penting teh tu dilutu tukang malehek dengan karunya. Eta budak mora akhirna awakna bau da tadi teh kotoran napal dina awak teh lila teuing mah bah dicontohkeun tadi kos cebok teh makana sunat lamun cebok anu tukang dibanjur heula ku cai iqtidaan bin nabi nuturkeun kangjeng nabi jeung aman tina napalna wawangian anu kaluar dina lobang buaya. Tah akhirna eta budak mora teh bau sapoe bau dagang teu laku-laku dua poe bau dagang teu laku-laku teu laku babaturan teh sarieun jarau akhirna kumaha singkat ceritana ngadeuheus ka Allah tawassul ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirna ngimpi ka pendak sareng Rasulullah akhirna Rasulullah di dinya ngadoakeun nyiduhan ka eta budak mora bari diusap eta budak mora awakna bangun dina tidurna tiba-tiba budak mora kaget manggihan awakna seungit minyak misik sehingga eta budak mora teh masyhur di kota Dimishq akhirna disebut rajulun misik eta lalaki bau minyak misik sampai na kitab ini dituangkeun ku ulama dah luar biasa diceritakeun akhirna kunaon jadi awakna seungit minyak misik lantaran kapendak Kangjeng Rasulullah. Orang tujuan anak ayeuna muludan teh supaya menang kemuliaan kos kitu bisa kapanggih jeung Rasulullah. Ning nu bau ge jadi naon? Nu gering ge jadi naon? Anu ahli neraka ge jadi ahli surga. Makanya ayeuna urang la ilaha illallah shalawatan terus-terus kapendak Nabi tungtungna jadi cilaka moal mungkin. Makana teu sapati-pati Allah ngumpulkeun urang di malam hari ini. Zikir ke Allah, salawat ke Rasulullah, dengar cerita Rasul, dengar syariat Rasul. Saya yakin ini semua tujuan Allah, kehendak Allah agar kita selamat dunia dan akhirat. Bapak-bapak bayangin coba, ada orang kafir 80 tahun, tiba-tiba arek maut, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, blok maut, ke surga apa ke neraka? Surga. Sakali la ilaha illallah ke surga. Banyak orang sebarakali lain bangga lain pede tapi kernyadarkan awak bahwa orang teh aya dina kasih sayang Allah sakali la ilaha illallah nyelamatkan jelema kana surga artina selamat dina neraka kumaha orang ti orok geus diajarkan la ilaha illallah salat la ilaha illallah ngumpul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah diajak sholawat ka Kangjeng Rasul anu geus pasti ditampina ku Gusti Allah kulantaran deudeuhna sayangna ka Kangjeng Nabi Muhammad eta kabeh geus pasti tujuanna hiji urang sing saradar Allah ngarepkeun urang jadi jelema anu salamet dunia akhirat sadar eta istiqomahkeun jaga sing bener syukuri nikmat Allah insyaallah urang nepikeun ka maut keadaan urang muslimin keadaan orang mukminin, keadaan orang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah, segitu saja pengajian malam hari ini, tapi mohon maaf sebelum saya tutup dengan salam yang doa siapa? Ada? Ada. Bapak Ibu, punten. Saya selalu mengingatkan. Tuh tinggalin. Ieu naon? Cai naon cai kuapit perhatikan bapak-bapak lamun hayang nginum ibu-ibu lamun hayang nginum mangkat ka warung meuli cai kos kieu ceuk meuli cai nginum dah ieu nya ceuk nu boga warung yeuh cai dibikeun teh eueuh tutupan. Oke, berarti punten dibeli mah cek ning eueuh tutupan di pabrikna teh nyaho da eueuh tutupan dibeli mah kunaon moal dibeli saya nanya nu arek diinum tutup apa cai kunaon dipermasalahkan tutupna lamun eueuh caian masalahkeun da tujuanna cai nu diinum kunaon eueuh tutup dimasalahkeun da lain tujuan ayo hareuka jawab kumaha aya sot perang ngajawab kumaha kotor bising kanaon kakebulan cuk ibu-ibu mah bising ka puragan tai cak-cak bising macam-macam
Ieu dihareupeun urang di meja urang teh lain kabeneran panitia neuneun lain. Ieu teh geus hakikat Allah aya pelajaran pikeun urang. Urang kudu saradar hareupeun urang teh pelajaran eta kue pelajaran. Anteu dijelaskeun kabeh dan pika subuh malah geus anggeus. Ngan ieu cai teh pelajaran, ieu botol teh lir ibarat awak urang. Ieu cai teh lir ibarat ilmu nu geus dipelajari ku urang. Tutup teh lir ibarat doa. Bener tujuan urang ka dieu teh da hayang ngaji. Tapi tutupan atuh ku doa. Bising ke awak teh geus meunang ilmu lantaran teu ditutup ku doa akhirna kos cai ka kebulan, ka kotoran, bahe, kaya deui. Bahe. Pokona mah berbahaya. Berarti lamun geus aya botolna awak urang, geus aya caina ilmu nu tadi dikaji, berarti kudu dinaon? Tong sok wa kaharuda. Cicing tutup doa heula walaupun cuma Rabbana atina fid dunya hasanah eta teh tutup anu kacida pentingna nyalametkeun cai dina jero awak urang nyatana ilmu. Jelas apa teu? Akhirnya memeh ditutup ku salam mungkin aya doa tong ka mana-mana ngan abdi aya nitip pesen heula hiji. Ieu teh bapak-bapak pidoana saya itu sedang berjuang bangun pesantren. Dari 2017 awal 2016 awalna 2013 ngontrak. Akhirna nepi ka boga taneuh nepi ka itu ieu nepikeun ka 2017 teh mulai ngabangun. Teu nyaho kunaon sababna nasib ti Allah teh ning alhamdulillah. Batur makobong lelega kamar loba santri eueuhan. Ai di abdi mah tibalik karena pesantrenna salafi. Tibalik santri loba kobong eueuh. Santri loba madrasah leutik nepikeun ka madrasah tempat santri awewe mah dipake sare peuting di mana jam 3 dihudang-hudangkeun dikagudangkeun karena eta jadi tempat sholat sehingga rada darurat. Tah di dieu para wargi akhirna abdi ngabangun belah dieu aya tanah wakaf dibangun alhamdulillah tak ayeuna teh mangga taringali ka ditu keur masang selupan atas da arek dicor salantai deui geus salantai dicor geus kunaon sababna lantaran eta madrasah sentralna insyaallah madrasah eta cukup nampung 400 santri karena ayeuna santri teh aya 300 kurang lebih bahkan lebih cuma nya eta kobongna teu aya. Alhamdulillah santri berjuang nyieun kamar darurat nyieun tah kayu make triplek asup santri kajen lah siapa sembege nu penting mah di sisi Allah mulia lah kajen teh arasup caina di pikiran itu yeuna di pikiran tah ayeuna nu jadi pikiran abdi teh keur balanja besi tah ieu mah kieu teh arek naon ngomongkeun kieu arek ngajakan dua perkara kahiji urang maca Fatihah sing ikhlas sing ridha mudah-mudahan ku berkah Fatihah urang ieu kebutuhan besi arek ngecor sing digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala lewat mana wae ku Allah dipilih jelma-jelma anu saroleh lewat mana wae jalurna kos kumaha wae datangna rek beusina rek atahna rek jelemana rek kumaha wae anu tujuan eta bangunan supaya tereh kamanfaatkeun ku santri anu ayeuna darurat can mareunang tempat mudah-mudahan wasilah doa orang diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kunaon abdi sok ngajakan ngadoa lantaran urang ngabantu pesantren teh ku tilu perkara ku doa ku dakwah teh ngajakan batur urang boga kaweuhan ajakan jang pesantren kiai tak gitu nu katilu ku harta. Namun bapak-bapak ditanya afdolan mana nyieun pesantren jeung nyieun masjid afdolan nyieun pesantren. Kunaon moal aya masjid lamun eueuh pesantren saha nu ngahirupkeun masjid lamun lain kaluaran pondok saha anu paham tentang masjid lamun lain nang di pondok kabeh ge pesantren sumberna mah. Makana orang doakeun tadi teh anu kadua abdi teh nyieun kitab bapak-bapak eta kitab kacida manfaatna aya teh kitab santri coba diekeun hiji mana santri gesit atuh musim hujan manten ya Allah ya santri aya kitab hiji bapak-bapak ieu kitab dicetakna di DKI
DKI teh Darul Kutub Islamiyah. Ku abdi arek dibuka heula lantaran arek diijazahan salat duha. Loba bapak-bapak salat duha mungkin kurang afdol, lain salah, kurang sampurna. Kurang sampurna, ya. Fiin. Hat. Ayah. Jahiz ashabuka fi aina? Ashabuka jahiz. Khalas bas hada kamera, khalas طفي. طفي الكاميرا هذا ما يحتاج. Tuh bapak-bapak